Maka dibuka tafsir Jalalain surat Al-An'am. Surat Al-An'am ayat 162. Surat Al-An'am ayat 162. Ayo anak-anak santri yang masih ada di luar, anak-anak santri yang belum masuk ke masjid, ayo seluruhnya masuk ke masjid. Selain piket, selain yang sakit, ayo cepat, cepat. Jangan tertinggal, jangan tertinggal. Anak-anak santri yang ada di luar tidak boleh tertinggal. Masuk ke masjid, masuk. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Qul ucapkeun ku anjeun. Qul ucapkeun ku anjeun. Qul ucapkeun ku anjeun. Inna salati. Inna salati. Sanya-nya salatna kaula sanyanyana salatna kaula inna salati sanyanyana salatna kaula wa nusuki wa nusuki jeung ibadahna kaula jeung ibadahna kaula wa nusuki jeung ibadahna kaula ibadati ibadati tegasna ibadahna kaula tegasna ibadahna kaula ibadati tegasna ibadahna kaula min haji min hajin dina ibadah haji dina ibadah haji min hajin dina ibadah haji wa ghairihi yang saliana eta haji yang saliana eta haji wa ghairihi yang saliana eta haji wa mahyaya wa mahyaya yang hirupna kaula yang hirupna kaula wa mahyaya yang hirupna kaula hayati hayati tegasna hirup na kaula tegasna hirupna kaula hayati tegasna hirupna kaula wa mamati jeung mautna kaula jeung mautna kaula wa mamati jeung mautna kaula mauti mauti tegasna mautna kaula tegasna mautna kaula mauti tegasna mautna kaula lillahi lillahi eta tetap milik Allah eta tetap milik Allah lillahi eta tetap milik Allah rabbil alamina rabbil alamina anu ngurus sakumna ala anu ngurus sakumna alam rabbil alamina anu ngurus sakumna alam la syarika la syarika aya anu ngarencangan aya anu ngarencangan la syarika aya anu ngarencangan lahu kamantana Gusti Allah lahu kamantana Gusti Allah lahu kamantana Gusti Allah fidzalika fidzalika dina itu madzkur dina itu madzkur fidzalika dina itu madzkur wa bidzalika wa bidzalika jeung kana itu katauhidan jeung kana itu katauhidan wa bidzalika jeung kana itu katauhidan ayat tauhidi ayat tauhidi tegasna katauhidan tegasna katauhidan ayat tauhidi tegasna katauhidan umirtu umirtu geus diparentah kaula geus diparentah kaula umirtu geus diparentah kaula wa ana jeung ari kaula jeung ari kaula wa ana jeung ari kaula awwalul muslimina eta anu pangheulana eta anu pangheulana pirang-pirang anu tunduk ka Gusti Allah bisa pirang-pirang anu tunduk ka Gusti Allah awwalul muslimina eta anu pangheulana ti anu tunduk ka Gusti Allah bisa pirang-pirang anu tunduk ka Gusti Allah min hadhil ummati min hadhil ummati ti iya ummat ti iya ummat min hadhil ummati ti iya ummat qul ucapkeun ku anjeun qul ucapkeun ku anjeun qul ucapkeun ku anjeun aghairallahi aghairallahi naha kasalian Allah naha kasalian Allah
aghairallahi naha kasalian Allah abghi nyiar kaula abghi nyiar kaula rabban ka pangeran rabban ka pangeran ilahan tegasna pangeran ilahan tegasna pangeran Aila atlubu tegasna moal neangan kaula Aila atlubu tegasna moal neangan kaula Ghairahu kasalian Gusti Allah Wahuwa Halna ari mantana Gusti Allah Wahuwa halna ari mantana Gusti Allah Rabbu Eta pangeran Rabbu eta pangeran Maliku kulli syai'in Tegasna anu ngamilik sagala perkara Maliku kulli syai'in tegasna anu ngamilik segala rupa perkara Wala taksibu Yang terpati-pati migawe Wala taksibu Sahakullu nafsin Saban-saban jiwa Sahakullu nafsin Damban Kana hiji dosa Damban kana hiji dosa Illa alaiha Angin madarat ka eta jiwa illa alaiha angin madarat ka eta jiwa Wala taziru Jeung henteu nanggung dosa Wala taziru jeung henteu nanggung dosa Tahmilu Tegasna henteu nanggung Tahmilu tegasna henteu nanggung Sahanafsun Hiji jiwa Sahanafsun hiji jiwa Waziratun Anu migawe dosa Waziratun anu migawe dosa Azimatun Tegasna anu doraka Azimatun tegasna anu doraka Wizra nafsin Kana dosa najiwa Wizra nafsin kana dosa najiwa Ukhra anu sejen Summa ila rabbikum Tuluy eta tetep ka pangeran marane Tuluy eta tetep ka pangeran marane Marji'ukum Ari pangbalikan marane Marji'ukum ari pangbalikan marane Ayu nabbi ukum Maka ngawartoskeun eta pangeran kamarane Fayunabbiukum maka ngawartoskeun eta pangeran kamarane Bima kana perkara Kuntum Anu aya marane Kuntum anu aya marane Fihi dina eta emma Fihi dina eta emma Tahtalifuna Eta beda-beda marane Tahtalifuna eta beda-beda marane Wahuwa ari mantana Allah Wahuwa ari mantana Allah Alladhi Eta zat anu Alladhi eta zat anu Ya'alakum Parantos ngajantenkeun Mantana alladhi Kamarane Ja'alakum parantos ngajantenkeun Mantana alladhi kamarane Khalaifal ardi Kasapirang-pirang pengganti di muka bumi Khalaifal ardi Kasapirang-pirang pengganti di muka bumi
Jam'u khalifatin. Jam'u khalifatin. Ari lafad khalaifah. Ari lafad khalaifah. Eta jama'tina lafad khalifatin. Eta jama'tina lafad khalifatin. Jam'u khalifatin. Ari lafad khalaifah. Eta jama'tina lafad khalifatin. Ayyakhlufu. Ayyakhlufu. Teges na ngaganti. Teges na ngaganti. Ayyakhlufu. Teges na ngaganti. Sahabadukum. Sahabadukum. Sawareh timarane. Sawareh timarane. Sahabadukum. Sawareh timarane. Ba'dan. Ba'dan. Kasawareh nadai. Kasawareh nadai. Ba'dan. Kasawareh nadai. Fiha, fiha di eta muka bumi, di eta muka bumi, fiha di eta muka bumi, warafa'a, warafa'a jeung parantos ngangkat Gusti Allah, sareng parantos ngangkat Gusti Allah, warafa'a sareng parantos ngangkat Gusti Allah, ba'dakum, ba'dakum kasawareh timarane, kasawareh timarane, ba'dakum kasawareh timarane, fauqa ba'din, fauqa ba'din di luhur sawarehna deui. Di luhur sawarehna deui fauqa ba'din di luhur sawarehna deui darajatin darajatin kana pirang-pirang darajat kana pirang-pirang darajat darajatin kana pirang-pirang darajat bil mali bil mali ku harta bil mali ku harta wal jahi jeung kapangkatan jeung kapangkatan wal jahi jeung kapangkatan wa ghairi dzalika dzalika jeung liana itu kabe jeung liana itu kabe wa ghairi dzalika jeung liana itu kabe liya baluakum pikeun nguji Gusti Allah kamarane pikeun nguji Gusti Allah kamarane liya baluakum pikeun nguji Gusti Allah kamarane liyakhtabirakum liyakhtabirakum tegasna pikeun nguji Gusti Allah kamarane tegasna pikeun nguji Gusti Allah kamarane liakhtabirakum tegasna pikeun nguji Gusti Allah kamarane fima fima dina perkara dina perkara fima dina perkara atakum atakum anu parantos maparin Gusti Allah kamarane anu parantos maparin Gusti Allah kamarane atakum anu parantos maparin Gusti Allah kamarane ai atakum ai atakum tegasna parantos maparin Gusti Allah kamarane tegasna parantos maparin Gusti Allah kamarane ai atakum tegasna parantos maparin Gusti Allah kamarane iyahu iyahu aya iyah wanda langsung liyadhara liyadhara sangkan tembong sangkan tembong liyadhara sangkan tembong saha almuti'u saha almuti'u jalma anu ta'at jalma anu ta'at saha almuti'u jalma anu ta'at minkum timarane minkum timarane minkum timarane wal'asi wal'asi yang jalma anu doraka yang jalma anu doraka wal'asi jeung jalma anu doraka inna rabbaka sanyanyana pangeran anjeun sanyanyana pangeran anjeun inna rabbaka sanyanyana pangeran anjeun sari'ul iqabi eta anu enggal siksaanana eta anu enggal disiksaanana sari'ul iqabi eta anu enggal disiksaanana eta anu enggal siksaanana eta anu enggal siksaanana liman kajalma liman kajalma liman kajalma asahu asahu anu doraka eta jalma ka Gusti Allah anu doraka eta jalma ka Gusti Allah asahu anu eta jalma ka Gusti Allah wa innahu jeung sayaktosna mantenna Gusti Allah jeung sayaktosna mantenna Gusti Allah wa innahu jeung sayaktosna mantenna Gusti Allah laghafurun laghafurun eta estu anu maha ngahampura eta estu anu maha ngahampura laghafurun eta estu anu maha ngahampura lil mu'minina lil mu'minina kasapirang-pirang jalma anu iman kasapirang
pirang-pirang jalma anu iman lil mu'minina kasabirang-pirang jalma anu iman rahimun rahimun tur anu maha welas asih tur anu maha welas asih rahimun tur anu maha welas asih bihim bihim kamaranehna jalma-jalma anu iman kamaranehna jalma-jalma anu iman bihim kamaranehna jalma-jalma anu iman wallahu a'lam bishawab ilahil marji wal ma'ab.